Bismillahirrahmanirrahim. Carita-carita jelema nu zikir mah geus sudang sare kiceupna. Sagala rupa dengena langkah-langkahna selalu ka Allah. Ieulah jelema anu geus berhakikat usul ilallah. Derajat manusia teh ditinggali tina kawauhna dirina jeung Gusti Allah. Datang ka mana marifat da di dina lah makomnyana. Datang ke mananya teh nyahona ka Allah di dinya lah makomnyana. Urang maka karak datang ka syariat tage puluya pelaya makom urang di dinya lain makom disebut datang makos kitu mah ngan karak datang ka dinya geus. Geus. Can boga makom. Lamun hayang nyaho diri sorangan bae ulah ka batur datang ka mana aing benci terhadap dunia. Datang ka mana kalazatan aing ibadah ka Gusti Allah. Datang ke mana sih aing geus pegatan jeung dunia na teu kudu ka batur diri sorangan bae heula ukur di dinyalah makom urang nu sebener-benerna. Ketika di syariat paduan syariatna geus pas apa ente, ketika di tarekat paduan tarekatna pas apa enjat, ketika di hakikat geus lain urusan tambah dirina jeung Gusti Allah. Kitulah wazkur rabbaka, tinggal ku urang diperhatikeun digunakeun. Aing begitu hudang geus lain ka Allah. Begitu hudang langsung tek. Iya, jare di tempat saya sekarang. Betul. Iya. Iya, entar. Ya, oke. Ya, sip. Karena kurang HS. Barang di deuleu waduh geus 4 panggilan satara. Keur HS kana geus dipanggil, goblok teu, begon teu, tolol teu. Waduh. Sagede ge, oh iya, encan mandi ya. Iya betul. Nih, ayo. Ya sip. Oke, deal kan. Kakarak turun di tempat sare, dekat cai geus. Ya. Ya. Wah iya bagus. Oke. Tunggu ya, saya mandi dulu. Encan mandi, mesti lo kali panggilan. Dasar juri gabay. Ulah kasinggung sia. Biasa bae sih. Ahli Allah teu pernah boga HP, teu pernah boga TV, teu pernah pepegatan kana mah jeung bos gatu geus udang hes geus masyaallah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Terus alhamdulillah Gusti dihudangkeun tina sare teh kembang maot. Masih keneh dibere umur ku Gusti. Kuatkeun abdi jeung ibadah ka Gusti. Mulai udang jam 3 kacai geus menta ka Allah, menta dipanguat mandi jeung salat Allahu akbar Allah. Gusti abdi bisana sakieu salat nu nitahna Gusti nu ngagerakeun Gusti nu rek narimana ge Gusti nyangakeun sadaya-daya abdi mah bisana ngan sakieu. Mulai berangkat ka masjid salat subuh Allahu akbar beres salat subuh langsung nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti, abdi dititah ku Gusti, digerakeun ku Gusti. Abdi basa kadar hayang ridho Gusti, bagus jeung goreng nama kumaha Gusti bae nu nganileh nyanggakeun sadaya-daya. Sakieu kabisa abdi berangkat ka imah langsung maca Quran. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Cak majikanna ka ieu kopi tutupan bae heulanan. Aya jin kege jin nanya horeng urang wacan ge naon kopi mun aya susu itu goreng can kacai-cai aja masyaallah pamajikanna ge ngarejag-rejag ho salaki jadi kieu cenah ieu was salaki awas aing keluar cai geus kudu gembrak deui parah cak majikan ieu ka haji jadi kieu barang ngaji ka Cilongok ieu nya. Atuh kudu da lain kitu. Ka ngedo kopi lah teu kudu ke nyedu sorangan bae ka jauh boga suku masyaallah cak majikanna. Loba amat perubahanna ka barang teu boga duit ku ari. Sial jasa. Mawas diri burungnya na.
ya Allah ya Karim. Nah beda jauh ahli dunia beda jeung ahli Allah. Gerakan-gerakan adalah sebab nu di bendak hati jeung di otakna. Ahli dunia selalu dunia. Meme sare geus di HP urusan dunia. Ketika sare berpikiran ana dunia. Ketika ahli Allah udang sare keur sare nage emang ka Allah, udang sare nage ka Allah. Nu matak naumul alim khairun. Sarena alim ilallah. Ma'rifatullah lebih bagus tibatan ibadah 1000 rakaat jelema tukang ibadah ampal. Hees tabae nya nama jadi hees tabae ge hees tabae jadi ibadah. Hees tabae ge leuwih bagus tibatan 1000 rakaat ku batu. Batak waliman lobana hees bae. Hees bae waliman. Hees ge leuwih bagus itu. Tamaca Kangjeng Nabi naumul alim khairun. Jadi kau baca nyarita dari Kangjeng Nabi penting Allah. Sebab lawan memeh esa guys Allah. Ketika sare set pernapas sarua jeung sarakaat pernapas sarakaat sabara jamnya nah hes sabara napas etara jadi rakaat. Jer bantet nya mah makin kebal esna. Babandingan Gusti Allah nyaritakeun hamba nu selalu ingat ka Allah ialah nu ngaran malaikat. Cek Gusti Allah innal ladzina 'inda rabbika la yastakbiruna 'an ibadati wa yusabbihuna walau yasjudun. Ya hamba Allah nu ngaran malaikat bade ciptakeun ku Gusti Allah petena nur lain lalaki lain awewe tanpa aya jasad. Malaikat bajeng eueun nafsuan istuning didamel ku Gusti Allah teh jangaladen ka Gusti Allah. Aya anu salat bae, aya nu sujud bae, aya nu ruku bae, nu tasbih bae, zikir bae. Eta mah urusanana urusan Gusti Allah ngan kabeh ge. Innal ladzina sanyana malaikat inda rabbik anu deukeut ka Gusti Allah lantaran teu pernah maksiat deukeut rahmatna jeung ridhona. La yastakbiruna sombong tina ngaibadahan ka Gusti Allah nya nama diciptakeun teh istuning nurut ka Gusti Allah. Wa yusabbihun nya nama terus nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah ma la yaliku bi tina perkara nu teu layak ka Gusti Allah. Urang makan loba hal-hal anu teu layak ka Gusti Allah. Aya ngarasula malaikat yusabbihuna walahu yasjudun. Teka saha malaikat masujud ka Gusti Allah aya khusun nangtukeun sujud ka Gusti Allah teu ka batu teu ka kayu teu ka makhluk dengan bil khudu wal ibadah DPDP ibadah selalu ka Gusti Allah. Konsepna hayang jadi wali supaya akur jeung malaikat teh ieu nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong. Mantak cek iblis teh umiro ibnu Adam disujud diparentah anak Adam sujud pas sajadah. Awalna mah Kangjeng Nabi Adam umiro Adam disujud pas sajadah. Atu palahu al jannah. Kangjeng Nabi Adam tita sujud ka Gusti Allah hajunya nama sujud atuh boga sorga. Haju umat nage ditita sujud ka Gusti Allah haju sararujud atuh falahumul jannah jelema anu daek sujud dibere sorga. Ai umirtu bisujud di Adam ai mah tita sujud ka Kangjeng Nabi Adam aing mah embung atuh palian nar aing mah bagian neraka. Bedana Adam jeung aing Adam mah tita sujud ka Allah daek bere surga aing mah tita sujud ka Adam embung aing mah bakal dibere neraka. Ulah sambatkeun dia aya cak iblis maknya aing kudu sosoranganan di neraka. Aing urang cikupa urang blaraja deuk diacak-acak supaya ngabaturan aing. Hayo siapa aing sia. Deui teh kiai teh naon.
eta mah cenah kori komo kori bebari ku aing digirekeun lah eta mah cenah pengusaha mah komo deden eta mah cenah pejabat kerajaan eta mah kos kitu acak-acak geus ku aing eta mah ki haji heuh boro-boro ki haji kiai ge ku aing di beak ku aing gas pokona atuh tungtung nama dibelai raja lain nurut ka Allah nurut ka iblis di Cikupan nurutna lain ka Allah nurut ka iblis di Sepatan di pondok wabeh nurutna ka iblis iwal teh di Cilongok Masya Allah istimewa ya Allah ya Rabbi nah nu mantak kurang singa dewe singa geser jero hate urang konsep lah yang jadi malaikat ieu nomor kahiji la yastakbiruna ulah sombong selama aya kasombongan di diri urang boh aing mah pan sugih moal jadi wali boh pan aing mah gagah moal jadi wali boh pan aing mah pinter moal jadi wali boh pan aing mah kasep moal jadi wali boh aing mah pan boh aing mah pan boh aing mah boh lag-lag ku sia boh moal jadi wali kudu tawadu sugih tawadu dina sugih pinter tawadu dina pinterna gagah tawadu dina gagahna urang jadi pejabat tawadu dina jabat urang jadi kiai tawadu dina kakiaian urang jadi pedagang tawadu dina dagang deres tama ilmuan hartaan gagah ieu mah harta eueuh ilmu eueuh gagah eueuh tapi tulak cangkeng diceuli goblok aya kuari ge jelemana sia asal kos kitu we ka dieu heran aing mah pajar namanya apa bae aduh tidak sebutkan di ngaranna la yastakbiru nomor hiji nomor kedua lamun urang geus teu takabur wa yusabbihuna sucikeun Gusti Allah malayaliku bersihkeun lain sakadar subhanallah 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 tapi bersihkan sebab kabeh kalau moal aya nu kaluar tina kudrat iradat Allah ulah sok cuat-cawat nu mantak nomor kahiji dina latifatul qalbi nafsul lawamah adalah laom ulah cuat-cawat selama urang nyuat-nyawat berarti urang teu ngabersihkeun ka Gusti Allah urang nyawat ini teh budak kasep namangan pendek moal jadi wali beuh teh budak geulis namangan masyaallah kunaon pendek moal jadi wali eta budak jangkung nama semampaengan seetik mah kunaon hideung moal jadi wali sebab aya cuat-cawat ka Gusti Allah bersihkeun sebab eta dadamelan Allah urang ningali orai ya Allah kawasa amat Gusti nyeun orai urang ningali kalabang masyaallah dadamelan Allah nagara mana nu bisa nyeun kalabang urang kapanggih jeung kungkang ya Allah kungkang ku hebat amat potonganana jeung mawa babauan maha kawasa Allah deku mah coba ayo kabeh genang Allah sahab nu nyieun kungkang wal aya ayo aya kica-kica ya Allah ya Rabbi ya Gusti Allah maha kawasa nyieun kica-kica segala rupa aya sireum teu pe asup ka ceuli kawasa Allah ngasupkeun ieu sireum ka ceuli abdi ayo deku mah urang mah goblok sireum tolol sireum lamun geus kitu garak yusabbihuna lamun urang geus katakaburan kemudian nyucikeun ngabersihkeun ka Gusti Allah malayaliku kemudian walahu yasjudun sujud ka Gusti Allah sujud teh lain sasujud-sujudna tetapi mah sujudna teh bil khudu'i wal ibadah aya jelema nu sujud tapi ieu mah sujudna teh ngan sakadar cari muka aya anu sujud DP tapi ieu mah keur mancing horenganan hayang dunia aya jelema anu sujud ka Gusti Allah beuh salat hajat ge pohara jasa barang menta horenganan di Hawaii sujud bloon sujudna lain khudu jeung ibadah inopak diwirid ku nyana 7 poe aju ngadoa Allahumma lain kol basar witi kamalayan talhadi dari Daud alaihi salam Gusti
abdi kakarak boga pabajikan hiji hayang nambah Gusti supaya leuleus hate sarwiti jeung nu kolot ge supaya leuleus dibere ku aing doana moal dibacakeun. Wah bahaya gitu. Bahaya nyarandung kabeh murid aing ge. Eta apa sujudnya bagus? Ente. Sujud teh. Maneh kunaon sujud? Masyaallah layak Gusti disujudan ku abdi sebab Gusti Maha Pencipta abdi makhluk. Gusti Khalik. Hayang ganjaran teu hayang. Teu hayang ganjaran abdi mah teman mereka ganjaran mah Gusti atuh nyanggakeun sagar abdi mah sujud kelayakan abdi sebagai makhluk teu hayang ganjaran saeutik-eutik acak. Kakarak takabur eueuh dinyana. Maga bersihkeun Gusti Allah aya dinyana, sujud aya dinyana. Janu kieu mah malaikat. Ketika makhluk geus bisa seperti eta bakal akur jeung malaikat, maka nyana bisa ngalayan ka alam malakut sebab geus akur jeung malaikat. Dicontohan ku Kangjeng Nabi teh subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Maha suci Gusti Allah anu geus kaberangkatkeun hamba nayana Kangjeng Nabi. Bahasa abdi berarti jelema, ai jelema mah berarti jasad jeung rohna. Diberangkatkeun minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jibril bawakeun burak. Burak aya di dinya ceklah Kangjeng Nabi ke Masjidil Aqsa di Masjidil Haram sakicep di Masjidil Haram naik ke Sidratil Muntaha sakicep mukalamah jeung Gusti Allah bari malaikat Jibril mah teu bisa nganter turun deui sak masyaallah karim kok bisa kos kitu lantaran geus senyawa jeung malaikat la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihuna wa lahu yasjudun. Kuari dipraktekeun ku para hamba-hamba Allah mulai ti Sidina Abu Bakar Siddiq, Sidina Umar, Sidina Utsman, Sidina Ali. Sidina Abu Bakar kitu kene Sidina Umar dongeng geus panjang tama khulafaur rasyidin kabelah dieuna. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani masyaallah bisa ngalanglang buana ka alam malakut. Abu Hasan Asyadzili bisa ke alam malakut. Uwais Kurni ketika Kangjeng Nabi Isra bas berat naros ka malaikat Jibril man huwa ya Jibril huwa min ummatik eta teh umat anjeun saha Uwaisal Qurni nuju naon di dinya nuju istirahat ya karim istirahat di bawah aras teu kira-kira kapan Kipudoli istirahat di Cikupa ya nama Cikupa anu aya teh anu ngagebegan jagong teh naon garang-garana nu sok ngagebegan jagong teh naon di Cikupa naon atuh eta sia sok kade janji Ahok aing mah teh nyaho acan loh curug ge sok pura-pura atuh wayah pura-pura mah pura-pura bae atuh ya karim masyaallah ya ada hadapan aras hamba-hamba Allah anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Eta maluhur teuing belah ditu kuari manu belah dieu bae eta Syekh Abdul Karim bisa hibar ti Mekah ka dieu neuk kalayan Syekh Asnawi eta Syekh Asnawi na ge bisa hibar ka Lampung eta tangkal kayu gede anu kulimaan ge kapan teu katangkep kapan eta teh diragaji make ieu ku Syekh Asnawi teh waktu deuk ngabangun Masjid Banten blok geus turun ngagublag ieu teh kan ulu bisa mawa di Lampung teh ayeuna kita pareurem kabeh peuting ulah anu nyaho ku Syekh Asnawi ngan sakadari kita doang kayu sia teh dituar aju deuk dipake ngabangun Masjid Sultan Banten wayahna siap berangkat ka ditu ka Merak lempang sorangan kayu Masya Allah karim lamun urang bisa kos kitu misalnya Haji Pendek bisnis kayu di Kalimantan ka dieu waduh geus teu moke toronton deui oh polisi oh naon daratang ka dieu gebrug we nimpah imahna lamun eta Syekh Mansurudin masyaallah manehanana berangkat di Mekah melalui sumur Zamzam keluar di Sibulakan masyaallah
hamba-hamba Allah anu geus bisa la yastakbiruna an ibadati wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Teu kudu dicaritakeun ambaleh loba di urang wali-wali Allah. Kuari tinggal cerita anak ketika urang kuari di umat Kangjeng Nabi urang dicaritakeun tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Nuh, tuh deuleu umat Kangjeng Nabi Lut, tuh deuleu umat Kangjeng Nabi berbagai nabi. Jadikeun barometer jang umat Kangjeng Nabi urang, umat anjeun Muhammad ulah datang ka disiksa seperti umat-umat nu baraheula. Tuturkeun atuh kuari mah Al-Qur'anul Mejahlah di Indonesia disiksa ke lantaran teu daluturkeun Al-Qur'an. Kakarak dipetikan bae ku Gusti Allah. Tsunamikeun Aceh kena kadeuleu ku kabehan. Ketika urang deuleu tsunami Aceh teh hargaan sagala rupa manusia nararumpuk ratusan ribu. Kitu keneh mobil sing gulimpang menang meuli kamari beuh nah hese capean menang. Isuk-isuk datang ke sore saya ngabelaan hayang beli mobil henteu ibadah ka Gusti Allah bahkan menang korupsi dan lain gulimpang bae. Istana imah anu 2 tingkat 3 tingkat anu nang hese capek luar biasa. Neangan-anak ketika datang tsunami berbeg nilean sama sekali. Tanah dan lain sebagainya kadeuleu ku mata urang jelema kabeh ning nilai ternyata awak jabatan tahta kerajaan wanita kabeh digusur ku tsunami kadeuleu ku urang nilai nu bakal dibawa tanggung jawabnya di hareupeun Allah. Hanya sapoe 2 poe jelema merenung tentang nilaian horengan dan dunia jeung makhluk kadieuna breg kembali deui malah leuwih acak-acakan. Lantaran di Aceh teh di dunia aya ganja anu terbesar di Indonesia adalah penghasil ganja Aceh. Eta heset darah di bae ganja teh di Aceh mah. Dipake nyayur sagala diganjaan. Cakawa eta mah barang haram pasantren kurang kumaha lobana kiai kurang kumaha lobana julukanana serambi Mekah. Tetapi masyarakatna di samping mengkonsumsi, di samping ngajualan mengkonsumsi ala kadar saeutik sayur supaya sedap, ala kadar sop supaya sedap dan lain sebagainya. Geus puguh nu ngararoko mah aki-aki ge geus karari bae molotot. Di Aceh mah kumaha mun keur ngarokok kieu teu bisa ditanya. Aya bah. Tolong Bang Aceh goblok. Eta orang Aceh. Rak disunabikeun deui ku Gusti Allah 2 kali. Kunaon jadi kararieu negara-negara teh tah disiksa ku Gusti Allah jang itibar urang ye aya naon eta disiksa baheula galunggung keur kula di Keresek di Garut kajadian lah galunggung poek isuk-isuk dek ngaji teh poek bae geus teu sindar sama sekali ngaji si kurudung ka ditu aju guruna gatuh ieu teh ngaji teh ulah sieun sarua bae. Akhirnya memeraca Yasin bae informasi bahwa galunggung bitu oh iya sapoe 2 poe rada lah berangkatlah ka ditu kabehan jeung guru marawa mie segala kupat dan lain sebagainya ninggal numpuk jelema di desa di musola di masjid wah mangkaning tah iya asal geus datang ka mangkaning bae guys jeung mangkanang ngaloba eta di ditu. Atuh ngaranna ge jelema nu di Jakarta di Bandung datang ka dinya numpuk di desa aya di musola aya di masjid aya geus beda pemikiran Pak anu ditumpukeun di ditu dijieunkeun kemah-kemah loba jelema lain deui aya nu nyokotan nu geulis bae Pak bawa ke Bandung bawa ke Jakarta nu geulis nu jore mah tadi urus bolon eta jelema bolon ai kula mah sakadar neuleuh doang mana nu geulis mana nu jore neuleuh doang atuh tah eta kerjaman galunggung tetap ngobrol lah guru didinya jeung tokoh-tokoh terjata horeganan galunggu handap kabeh ka handap pagaweanana ngeriditkeun bang keliling teh lu pangheulana di ditu meneh dek jaritakeun teh guru teh nyelidikeun aya naon sih di Tasikmalaya datang ka Pohara Amat disiksa ku Gusti Allah kabeh santri kadar itu nyana mah ngobrol tah jeung tokoh jeung kiai jeung ngarobrol horenganan anu bangkeling Jakarta urang galunggung di Bandung urang galunggung ngeridikeun Bandung eta urang galunggung
ujung-ujungnya barang sababaraha tokoh ngobrol ti isuk datang ke sore pantes cak guru teh disiksa ge atuh didinya horenganan teu nuturkeun Al-Qur'anul Karim kos gitulah bahkan kabelah dia lah nyerempet nu jualan di hotel Jakarta teh nu jualan apem urang galunggung apem atah nu jualan di Saritem urang galunggung nu jualan di Cipanas urang galunggung make jilbab rapih jasa jilbabna rapih jasa rapi jilbabna rapi boho Masya Allah horenganan jilbab dia dibujal kaluhur dibujal ka handap tidak pakai jilbab pantes jeung guru disiksa ge horenganan sababaraha permaksiatan anu vital aya di dinya ujung-ujungna pantes disiksa ge geus nyaho mah urang kercan nyaho mah Aceh teh kok disiksa dahsyat amat begitu nyaho pantas horenganan dunia ieu dunia penyuplai paling tinggi ganja Aceh masuklah Jakarta kok aman sih tenang rahasia teman kok kiai teh barang harang kok bisa aman tenang aing pernah jadi polisi pernah kalem gak bener kos itu ulah nikah karak ganja ting Aceh ke Jakarta ke Bandung ke Surabaya opium terkenal dunia di Afghanistan terbesar sadunia luar biasa asup ke Jakarta di kumaha asup emang negara urang mau polisian hehe panaing pernah jadi kapolda baheula he apa sia teh nyaho kitu he tah panaing urang Banten ge weuh sia mah emang kumaha sih lalakonna ulah ngomong nana iya negara badak satungtung negara udah kos gitu mal beres boh jadi caritakeun soal pamalingan di jero penjara masih kena bisa maling kok iya nyaho panaing baheula jadi polisi dia udah sok buka-bukakeun aib cenah kiai lain aib teh mah geus rahasia umum kabehan nyaho jelemana tangkep asupkeun ke penjara asup ka dinya polisi dan atur strategi jelemana ngaringkuk ngarokok di ASEAN maling anak buahna di luar jalan terus udah sok kitu kiai na ditangkep deuk naon teh emang kos kitu sih emang kos kitu geus bae mah keur carita doang nah badak ieu keur carita teu nuturkeun Al-Qur'anul Karim di ulah tenang-tenang itu Aceh di ditu gitu Pangandaran disunamikeun kemudian di Jogja kuari korban Jogja ge anu eueuh sukuan anu eueuh ceulian anu mataan anu dingle dan lain sebagainya kok teu dijadikeun itibar sih Sukabumi anu henteu bisa diangkat di Sukabumi Cianjur sabaraha urang gitu keneh anu di Padang nu terus bae datang ka kuari di hese atuh nyokotna di kumaha sabaraha puluh jembar ratus jelema siksa Allah akibatna teu make kana aturan Allah subhanahu ya can Gusti Allah tak matak ieu Mama bejakeun tuturkeun wahyu tuturkeun Al-Qur'an ketika teu nuturkeun wahyu nuturkeun setan-setan nu teu make Al-Qur'anul Karim bejakeun umat nu baheula ge disiksa geus sabaraha negara nu ka disiksa bejakeun Muhammad geus sabaraha lemur nu disiksa bejakeun Muhammad sabaraha daerah nu disiksa wa kam min qaryatin ahlaknaha ambalaya negara lembur kota daerah kampung disiksa ku Gusti Allah akibatna teu nuturkeun kana wahyu Allah subhanahu wa ta'ala ulah kaget kalau mau dicitra dibalikeun cara Kangjeng Nabi Nuh nama jalan Kangjeng Nabi Lut liwat ka dinya waduh tukang jagung antingna gede weh nu mabok digotong ti citra dibawa ke pasar Kemis awewe mangkaning diiringkeun ku opatan eta saha mabok di mana mabokna di Citra urang mana urang kecamatan Pasar Kemis kok kieu nyaho pan aing jadi serse sama sukara rese jasa nyaho urang ketos digotong awewe mangkaning kunaon ieu mabok di mana mabokna Citra urang rimpak mabok di mana mabokna Puri sial tah Puri mah lain Cilongok tah Lampung
kenyataan-kenyataan di kumaha itu bisa menghelak orang geus puguh nu di SMS Tangerang mah nu Semarekon dan lain sebagainya didinya beulieunana aya didinya marabokna aya timimiti minuman nu sagede curug datang ka nu sagede awak aya didinya botolna jeban kieu emang nyaho panaing serse sama rasa amat sih ada kumaha ieu keur carita kejahatan udah dikirim di Jawa Tengah minuman datang ke pasar Kemis didirigenan minuman teh henteu make botol asupkeun ka plastik jual emang aing teh nyaho jadi geser di mana cenah kieu tah pengkolan tah di dinya tah di mana deh tuh kebun kelapa tuh jadi nyaho biangna di mana di dieu hiji di Citra hiji ajupan kiai itu iya masuk kiai ikir teu pakai Al-Qur'anul Karim aju polisi jangan atuh aing bae dia lain polisi jangan tuh ngomongnya anak pana tuh diantepkan ulah lo banget rese jasa obat BK Dumolib Yuriahib dan lain sebagainya wah geus puguh ektasi nu keur merambah eta teh kapan pel-pel anjing gila anjing edan bere BK cager wari diinum ke si Udin aduh wala si Udin jadi ngagonggong gogong setebareres Masya Allah timimiti minuman anu legal nu ilegal jaka bege ilegal ya di Indonesia tapi kan kenyataanna di Indomaret Ambalaya inuman terlarang kok cara ricing bae sih nungguan di masyarakat ketika masyarakat demo kujana diapilainkeun ieulah negara nu lain ieu mah keur caritakan karusakan Indonesia teu make Al-Qur'an kitu ieu mah caritana geus puguh obat-obatan moal eureun-eureun nya nu memproduksina ge bawa ku polisi asupkeun jelemana ka penjara boh barangna bagi-bagi aya nu dijual nu dibeuleum mah tah mah petasan emang kumaha gitu jatuh panti itu tega dia teh dilindungi lamun teh dilindungi kumaha satu sisi nyala memberantas maling satu sisi nyala gembong maling satu sisi nyala memberantas soal narkoba satu sisi nyala gembong narkoba iyalah Indonesia pertiwi tercinta dek datang ke mana ieu teu make Al-Qur'an maksudna mah keur nyaritakeun teu make Al-Qur'an kitu bae datang ka IRA ge presiden ganti gitu kitu bae coba tuh make Al-Qur'anul Karim nah persilahan ini diaduk-aduk di dia kurang teh diacak-acak pindah kali itu di itu diacak-acak pindah dialokasikeun geus puguh di hotel mah geus puguh di Saritem mah geus puguh di Doli mah geus puguh di Jakarta mah nu Ambalaya apa teh nyahoeun atuh nyaho aya nu datang ka kula Waalaikumsalam neng di mana neng abdi di dinya cacaket aya naon neng guna pasaran rada kurang integ bae wah dipake heula bae gitu ge budak ge pasaran keke ning pasaran naon biasana mah cenah ai 2 poe mah sok aya bae ieu mah teu saminggu teu aya emang ning supir teh naon aduh Gusti Allah aduh Masya Allah tek bae hayang seurik diomek ya ku aing heulana di ome teh bangsa ditanya di mana mangkalna neng di nelayan neng orang mana dinya batur neng sabaraha nu urang dieuna aya 5 nu urang luarna mah seueur aya nusok datangna ka dinya saha bae neng aya wae cekeuna teh maksudna kalangan pedagang apa pedagang aya pejabat aya nah neng pejabatnya bangsa kalangan mana lah tuh kita merahasia nanti mah pada orang apa neng atuh aing geser saya bisa tapi gampang sama nanya nukos gitu mah tuh saya pokoknya mah saya buka rahasia mulai dari cai saya koing nah terbuka lah nya sok aya sih cara pejabat anu polisi aya weh hiji 2 lolobana ya lolobana mah eta bae gitu oh atuh kabehan ieu mah kos gitu
Neng ieu mah kieu kunaon aja neng kelumpat kadinya neng emang teh di Pademelan abdi kepungkur damel di pabrik maju di PHK ibu abdi teu damang perlu biaya ka rumah sakit anak keur nujuna sakola dulur-dulur terus teu araya jarauh buka di marana ieu kan tuntutan nya ka rumah sakit nya anak nya dahar sehari-hari geus kudu kumaha eueuh deui dagang buat di pabrik kos kitu teh kandas iwal ti abdi boga apem hiji-hijina ye mantep ya mah ye tah eta kudu kumaha tah kan lainnya na bae meureun babaturannya dan lain sebagainya loba jas ieulah Indonesia urang mun nyaritakeun kos kitu muringkak bulu tas muringkak bulu yang muringkak nu eta ieu urang kita dibejakeun mat cak Allah bejakeun ka ahli Mekah ka kopar-kopar sebagai indar bejakeun ka mukminin sebagai zikro lil mukminin litunziro indar bagi kafirin jangan kafirin supaya nyana ngerayad hatena jang mukminin supaya nyana kitu eling bejakeun wa kam min qaryatin ahlaknaha ambalayah lain hiji lain dua loba kam nage kam khobariyah bimana taksir loba jasa hitungan zaman Kangjeng Nabi Isa naik zaman Kangjeng Nabi Musa Kangjeng Nabi Harun naik dari zaman Kangjeng Nabi Ibrahim naik dari Kangjeng Nabi Musa naik dari top berbagai nabi Lut urang di teangan hampir nabi kabeh umatna disiksa sebab nabi nu baraheula mah kontan nurut aman teu nurut siksa nu baheula makan gitu atuh Kangjeng Nabi Adam bae ge anakna Qabil jeung Habil geus langsung disiksa harita keneh di Kangjeng Nabi Adam Kangjeng Nabi Idris Kangjeng Nabi Nuh Kangjeng Nabi terus ka dieuna tah disiksa negara nu disiksana aya keneh Naidawa Irak geus jelas Yordania Madian terus kabelah ditu perbatasan Yordan Palestina ieu di dieu laut mati Kangjeng Nabi Lut di negara-negara kabeh urang mun nyaritakeun India nyaritakeun kitu Pakistan negara-negara tertua di dunia urang mun nyaritakeun Petra eta geus saraya kabeh zaman kerajaan-kerajaan terus zaman Firaun Mesir urang nyaho tah etalah kejadian-kejadian negara nu disiksa ku Allah bejakeun Muhammad umatna jelemana disiksa nu disiksana pajaaha bayatan penting jadana keres nyaho-nyaho warai kabeh aya anu ilu berang supaya kanyawan mungkin isuk mungkin tengah poe mungkin sore tidak menutup kemungkinan umat anjeun dia Muhammad ketika tenuturkeun ka anjeun tenuturkeun ka Al-Qur'anul Karim waing disawakeun jeung umat teu baheula kanyahoan kejadian kesaksian ku urang tsunami gempa angin dan lain sebagainya na'udzubillah min dzalik wa min dzalik urang tuturkeun wahyu Allah Al-Qur'anul lain sakadar dibaca ditalar disampaikan tapi diaplikasikeun ke kehidupan sapopoe nu mana anu haram ca Quran tinggalkeun nu mana anu wajib ca Quran laksanakeun pakailah Al-Qur'anul sakadar bisa sakieu urang bisa ka anak ketika urang asup ka ranah praktis di pemerintah jauh urang geus teu make kana Al-Qur'anul kan mantap ketika disiksa sing nemah loba anu dongeng ini sih merupakan siksa apa cobaan hulu sia loba tanu datang ka kula pemerintah kiai ya disiksa teh ieu cobaan apa cobaan cenah apa siksaan hulu sia banyak pos kitu tilok dijawab kula aya deui nu nanya di kabupaten ge ieu sih cobaan apa hulu sia hulu sia kabeh satu punggus sia teh make Quran itu geus siksa ku Allah heseun ngajawab di TV buku teh make Quran segala nyanyi sia geus datang ka mana make Quran atuh kitu berarti hese asal teu make Quran siksa berarti di usaha blon pakai Al-Quran Masya Allah
tapi di tengah-tengah kejadian modal kitu urang ditembongkeun ku Gusti Allah ketika kejadian tsunami aya jelema nu ibadah bae ka Allah maca Quran teu nyahoeun tsunami nya mah padahal mah dilimpudan ku cai nyaho-nyaho geus reda cai tsunami maha suci Allah maha kawasa Allah di tengah-tengah kejadian nyana teu karasana naon kos jelema anu di bus santri di Ciamis balik ke dia ke Tangerang kemudian naik bus tukang nya bulan puasa baca tabarok bae bismillahirrahmanirrahim tabarakalladzi bi yadihi mulku wa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala terus kejadian lah di Limbangan telepon blok mobil loncat artinya nama HS di jero mobil itu Kang HS nyawa-nyawa di luhur sawah plak HS kele di luhur sawah ke nyawa-nyawa gue suruh baca lemah enak ya ini di mana sih kali ya ini mana nyuluh mobil kan Masya Allah saha nu ngaluarkeun di tukang kaca rapet ayo coba kaca rapet Masya Allah ceknya nanti maha suci Allah sujud itu pan gitu ge sabes saha sok maca Quran sabes sok ingat baca Quran saha aduh di bener lagi wih gelis bego teman kamu aduh udah sok baca Quran aja carang tak jelema anu kusuk Allah tetep aja disalamatkeun di saat mantak ieu di tengah-tengah negara demokrasi kerhiruk pikuk urusan politik ekonomi budaya jaloban jelema diangkat jadi wali ku Gusti Allah iya tuh biasa bae nyana mah jadi wali Allah malah jadi kutub di Indonesia gaya diangkat jadi kutub ku Gusti Allah biasa bae iya tuh biasa tuh urusan kos gitu mah ieu keur carita kadugalaan bangsa jeung negara di bawah pimpinan make hukum lain Al-Qur'an ieu engke disiksa ujung-ujungna mah kenyataan geus iya ulah nambah 2 kali lah kajeun atuh negara urang manu rapih bae supaya aya dina dongeng teh dina dongeng majalis aya jelema aya malaikat diinstruksikeun ku Gusti Allah aya malaikat nun Gusti siksa lemuran angga Gusti begitu malaikat Jibril deuk nyiksa Jibril teh bertugas setelah Kangjeng Nabi urang pupus Jibril teh lain haju istirahah lain loba tuh nunanya Jibril kan pembawa wahyu bagi para rasul para nabi setelah Kangjeng Nabi urang kan Kangjeng Nabi terakhir nah ya tai Jibril naon gaweana kuari apa istirahat gana ayun-ayunan emang pejabat gitu istirahat beneran atuh teu panggil ku Gusti Allah Jibril laksanakeun tugas-tugas naon ayeuna laksanakeun abdi tugas abdi datangan ka ahli-ahli aing angkat si eta turunkeun si eta mere ilham karomah terhadap para wali-wali Allah mere maunah terhadap para ulama-ulama sholihin mere nyiunah iya kaki Golkar mah tah jadi tugas terus kayak bahkan aya nu ditembongkeun langsung malaikat Jibril ditembongkeun sosok manusia ngan teu meunang ngomong bahwanya Jibril jadi datang ke orang biasa kos ka Kangjeng Nabi biasa gitu sosok manusia ngan lamun dilenget-lenget pasti berbeda jauh ngan nyanana teu meunang nyebutkeun Jibril kasalian Nabi mah geus bae jadi berarti datangna ka hamba-hamba Allah dek mere ilham karomah maulah aya anu yakzotan jelemana dibere kerhudang bungkeut malaikat ngan teu weunang nyaritakeun kana Jibril nomor kadua keur niaman sare diasupkeun ku malaikat Jibril ke jero hati sulusu begitu hudang aduh Innova di mana jurig tamadu ku situ lain Jibril tadi inget ka Innova mah set asup hudang sare harampang awak beda perasaan neuleuh dunia hina dibandingkeun jeung kocomberan masih muliaan kocombera hina etalah malaikat Jibril ngasupkeun ilham set diberi kekuatan nabi nah ye Jibril
nun Gusti siksa lembur anu angga Gusti segera datang malaikat Jibril karina begitu datang aya aki-aki nu keur salat tengah beuteung Allahu akbar sami Allah terjadi malaikat Jibril bebeja ka Gusti kunaon jadi siksa Gusti maha uninga ku abdi dibalikeun cara Kangjeng Nabi Lut umatna ayo teu aya aki-aki kunaon nyana hudang peuting salat Allahu akbar abdi teu wasa masa sih aya aki-aki ibadah ka Gusti eta masih kene aya nu ibadah ka Gusti deuk disiksa oh aya kene aya Gusti maha uninga ulah ka disiksa aya aki-aki nu hudang ti peuting mah ulah ka disiksa nuhun Gusti lantak loba di pondok aki-aki hudang di peuting kiih doang teu ngisang-ngisang acan tah masih calem tah mah tuh aya penghormatan tah beda jeung anak jeung nu ngora mah wajar jagagah keneh nya mah tapi aki-aki mah pan geus lain deui alamna nya mah umur 90 tahun umur 100 tahun dahar geus teu ngeunah nginum geus teu ngeunah mata geus lain deui deudeulan tapi masih kena mantem ka Gusti Allah penghormatan anu luar biasa cek malaikat Jibril satungtung aki-aki eta mah aya mah Gusti kana nu zina nu mabok nu nanaon antep gembel lanan ieu mah aki-aki tah menghormati agas matak besi aya di lembur aki-aki ieu bere duit pan ieu aya naon pengaman negara Masya Allah karim pohara eta keur carita unggulna seorang aki-aki bisa jadi nahanan siksa Masya Allah alhamdulillahirabbil tinggal urang bae ke di imah urang bapak kolot aing aki-aki coba kemana arahna ieu apa nu dihormat ku malaikat Jibril apa nu digantung ku aing ya aki-aki asana gantungkeun aing bae tah anu ngantat baheula mah Abu Hurairah ngajina handapeun tangkal korma ngaji bari ge handapeun tangkal sao bangunna tah sisi batu ngaji teh untak kamari aya nu nawaran ka dieu kiai cedek dibelikeun eta we ampar tah majelis jang supaya diambulah cek ulah teh pan ulah aya nu deuk beulikeun pejabat beneran teu majelis duduk di karpet ulah cek ulah teu kahartieun ku nya emang kunaon mewah teuing sakieu gitu make ampar hareus homo aduh tadi tarima kukulan mantap tadi tarima lantaran nyana pejabat babaturan gubernur nyana komo ku ari geus tarereh pan geus aya titik-titikna cek abi mah terima aja coba sabaraha puluh juta ngededek bare ampar ulah teu kudu diamparan geus urang mah inget ka cek Kangjeng Nabi lamun peuting ulah make ampar make baju nu jore beungeut ge taneuhan ulah nganggap bahwa diri urang teh mulia jeung gede geus jareupeun Gusti Allah keur ngaji tah nu bisa mah blokan di dinya blokan ulah mun aya kokotor ulah ditiupan ulah geus pokona antepkeun tiuk didinya waduh ujianana eta teh rendah hati di hareupeun Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu make kitu-kitu ka Allah mah jadi beda deui jeung deuk apel lamun deuk nganjang mah kudu rapi bersih deuk ka Gusti Allah mah kudu koromod al hajju akbaru abdaru haji mah koromod eta keur munggah haji teh keur deukeut jasa jeung Allah koromod mentak ke minggu hareup teh kudu marandi dijira urang deuleuh make mata hate mah teu kudu bangsa di hebat geus jadi teu narima lain teu narima secara mutlak lantaran nu deuk merena pamarentah walah pokona jadi lamun pengusaha mah deuk
cek Abu Hurairah ti Kangjeng Nabi saurna kieu aksiru lobakeun kumaneh sing loba iku hadimil lazat inget kana nu megatkeun kana kasenangan dunia naon pae sok sing loba inget kana pae mun urang inget kana pae lain sakadar inget kana pae teh bu dicabut nyawa nyeri ingetkeun teh eta geus da pae urang teh bakal ditanya ku malaikat munkar nakir bisa tah henteu ngajawab teh eta teh nu dikieukeun ulah cara pemuda anu bari mabok alah buku bage bakal pae kiai ge pae tolol da budak bari mabok ngomong begitu enggak sudah sieun-sieun pae mah geus motor ulah make lampu ge pae mah pae ieu eta pan goblok bin tolol eta begitu teh artinya ingat kana pae teh bakal dicabut nyawa ketika dicabut nyawa merleng ka mana urang ketika urang pae di jero kubur ditanya ku malaikat munkar nakir bakal bisa tah henteu ngajawab di jero kuburan teh bakal menang naimul qabri atawa azabul qabri di jero kubur teh aya dogtatil qabri aya gencetan kubur urang teh bakal lega apa bakal sempit kuburan teh tah inget-inget kadinya tah ya aing geus ngeridit sempit asana ieu lamun inget ka pae moal dek kredit moal nyokot duit bank asana ieu Pak aduh seuneu ya di jero ieu moal inget nu mentak urang daek nyokot duit bank usaha jeung teuing riba ge nu kabayang meuli mio nu kabayang meuli Avanza nu kabayang meuli naon deui nya Habib malah ini helikopter nya namung luhur cenah mangos pokona mangos teu kabeuh helikopter meuli anjing heli saya aksiru zikra hadhil lazat mun urang loba inget ka pae lah japae mah urang dibawa dedesekan urang neangan dunya ti isuk datang ka sore diudag-udag gorenganan geus araraya teh kurang ditinggalkeun nu menikmati mah pamajikan urang bisa kawin deui jeung batur menang neangan urang nyana senang-senang ranjang menang meuli urang puluhan juta dipake bercumbu jeung lalaki sejen masyaallah mun inget kadinya urang meuli bale bae meuli bale teh hayang aing aya brak meuli bale bae orang nyana ti heula pae ya Allah daya inget ka pae maka bae ge moal inget engke bakal digiring di mahsyar masyaallah tidinya lah bakal bukti almar'u ma'aman ahabba hiji jelema bakal digiring dibarengkeun jeung nu dipake karesep kunyana urang resep ka Kangjeng Nabi bendera Kangjeng berkibar ka deui urang resep ka para wali didinya lah urang resep ka para ulama didinya bakal bukti urang resep ka balak genep aya nu kadiri iya kabeh aya kadiri tu Bank BNI bakal gede gitu Bank naon deui Bang Nandi. Lupa-lupa bang di situ teh nu ngridit can anggeus di dieu aya we benderana di ditu. Dituturkeun ieu sing hade jasa. Ngeri urayan Kangjeng Nabi almar'u ma'aman ahab. Ingat pae inget kading. Terakhir setelah timbang amal urang bakal ngajembat di jembatan Shiratal Mustaqim. Nu dibahasakeun ku Kangjeng Nabi sarua jeung buuk hiji di belah 7 seukeutna Allah batan pedang eta teh kinayah kana loba nu cilaka na asal geus kadinya cilaka mantap hakikat da keur ngajembat eta kuari urang teh lamun kuarina lempeng netepan dina syariat urang ngajembatna di ditu bakal lempeng mun di dieuna asruk-asrukan segala pilkada segala jadi naon dikagolkan segala nanti eta karena apruk-aprukan eta nu kos kitu ngaranna ya naik 1000 tahun turun 1000 tahun naik 1000 tahun aya Habib mahibernya nama sot bareng nama jeung manuk ditu koplak-koplak itu orang lain lalagaan bakal sakicep bakal nuhiber bakal kos kuda bakal lulumpat dulumpang anu esor-esoran
anu gugulintingan ngajembat teh kuari pada dasarna mentek kuari si anu ngajembatna potong asal jembatanan digesle di soledad kuari kan ngajembat. Nah iyalah inget kapaeh lain sakadar inget paeh cara budak koboy cara pemuda lah jasa dua baik ya geja paeh nu ngomong baik paeh kieu geja paeh inget ka Kangjeng Nabi baik keur nyaritakeun akhirat ya pan Yahudi ngomong cek Yahudi teh Muhammad coba tuh nasihatnya sing bener supaya akur jeung naon nu diucapkeun ku anjeun Muhammad pan ka Kangjeng Nabi kurang kumaha deui saha nu leuwih adil tibatan kaula tapi eta pan jelema anu ekstrim ka Kangjeng Nabi kuat ka ngomong kitu Muhammad sing bener atuh sing akur coba ucapan jeung tingkah ka Kangjeng Nabi model kos kitu tuh kobo ka urang mah tuh kajen teuing terus bae urang mah dikitu-kitu ge terus bae engke ge nya ngagolepak sorangan. Nah itu aksiru zikru hadhil ladzat tayan mutuskeun kana kasenangan dunia adalah paeh loba inget kana paeh loba inget ka akhirat loba inget ka nunyin akhirat loba inget ka Gusti Allah Subhanahu wa taala ulah jauh-jauh ketika urang trek di penjara bae mulai eta kan pegat jeung kesenangan dunia balik ka Allah urang usaha miliar ratus juta ratus ribu rugi mulai tasbih digunakan. Eta teh inget ka Allah teh inget aing geus boga naon lain moal kebal deui ge paeh inget ka Allah. Di penjara inget ka Allah. Urang hayang ka awewe ditolak inget ka Allah. Ngan wirid macam-macam pelet berarti teh nu digunakeun ku urang. Eta teh balikna ka Allah deureuh tah. Asal orang inget baik kapaeh boro-boro inget kapaeh susah baik inget ka Allah komo inget kapaeh mantap lumayan lain lumayan letik-letik aya sadugna aya tiluna aya tujuhna aya matang puluhna supaya orang inget aing ge bakal kos kitu ieu batang korak kiyaina sing inget ka berkat bae kiai irahnya tujuhna nya aing diundang tante angkuna deui berkatna lumayan ieu bos bandingan nu paehna. Tapi ingat tak kan kos gitu bae ulah aing ge bakal paeh jabos ge paeh bae. Geus nalika urang diberkatan ulah narima ai saeutik mah kecuali loba. Aksiru zikru hadhil ladzata. Ieu inget-inget ieu nu megahkeun kana kasenangan, kalazatan, kanikmatan, kaeudahan dunia yakni paeh. Inget kana paeh pasti inget kana nyeun paeh. Inget kana nyeun paeh akhirat dikubur geus kabayang. Di mahsyar geus kabayang jembatan Shiratal Mustaqim kabayang kebayang galakna Allah penanya maneh datang ka kaula dengan membawa dosa inget-inget Gusti dosa naon bae hayo kurang dihareupeun Allah dikitu-kitu Gusti loba jasa dosa omongkeun isin Gusti ai keur ieu sia isin keur ieu mah ku nafsu Gusti. Ayo coba omong ke di hadapan jelema kabeh. Ayo dosa naon we? Mawamba. Main gaple. Judi, minuman, zina jeung saya diomong-omongkeun ku urang di hadapan Allah. Jelema kabeh, ieu aing ge kos kitu, cak nu akur teh. Cak nu akur aing ge kos kitu. Terakhir naon sia? Kredit. Gusti Allah teh aing boga rahmat 290. Geus lah tama aya sakitu mah sia minuhan dosa sakolong langit aing minuhan rahmat 2 kolong langit. Eleh dosa sia ku rahmat aing. Geus malaikat tungtun. Ka mana? Ka neraka teh gede.